Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan dibubuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeuh ka Nya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dan ngukeun deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Bedog Iblis bagian anuka pamungkas pamiarsa. Tamatnya dongeng Bedog Iblis karangan Kang Asep Rudiat Pajrin teh kitunya. Tamat. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar dongengna, nginghilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalitang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarate nyangkolong tingkana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Bedog Iblis bagian anu pamungkas nya bagian ka-12. Kumaha lajengna? Sor cikopina, betot simbutna. Pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dungdung das. Harita panon silahe netep seket kaeta wangunan anu aya di hareupeunana leungeun katuhuna ti peperekat ama ambung sakadap deui eja bade mulangkeun ka nyeri ama sareng ibu jalmi anu parantos nganyeri sareng niwaskeun ama jeung ibu ayeuna tos kapendak laratanana. Tos ayah painun abdi tempat pengajar kanana ama ambu. Cek silahem naga rendeng ngomong sorangan. Sanggeus kitu mah gajeleng. Silahem luncat tina tonggong si pasar. Pasar anjeun nyingkir heula ka tempat anu rada angga. Kuring rek karengsekeun heula pancen utama kuring. Anjeun jeung kiranjak ulah teuing pipileueun dina ieu urusan. Sanajan kuring dina kayaan kadeseh, ulah wani-wani mantuan ka kuring. Lamun kuring nepi ka perlayang ngemasing pati, leuwih hade anjeun duaan mulang deui ka nagara anjeun. Silahem kadenge ngageleter sorana waktu ngomong kitu ka si pasar teh. Ari si pasar ungkleuk-ungkleukan, mere isyarah tandani ngarti kana omongan silahem. Oding kuring nyaho anjeun boga pangabisa, tapi dina perkara ieu kuring embung anjeun pipileueun. Kuring nganuhunkeun pisan ka anjeun anu geus nganterkeun kuring ka ieu tempat. Tah ayeuna mah anjeun tuturkeun we eta kuda. Ceuk silahem bari neuteup seukeut ka si Oding sorana pinuh ku sima. Mangga Kang, mangga, tambal si Oding rengku. Sanggeus kitu mah si pasar jeung kiranja nyingkah ngajauhan silahem. Ari si Oding mah anjeu cilewe dina tonggong kiranja teu turun-turun acan. Sanggeus si Oding si pasar jeung kiranja rada anggah gancang silahem malikeun deui badana ka palebah wangunan. Sat silahem katembong masang kuda-kuda leungeun katuhuna dikaluhurkeun kebur. Dumadakan leungeun katuhuna di bulan kuseuneu anu ngabebelah. Saterusna silahem ngagorowok tarik pisan.
Dengan katu silahem anu dibulen ku seuneu teh didorongkeun ka hareup ngarah kana wangunan. Puringnyai barasa. Seuneu anu dilepaskeun ku silahem nyuruk muruk kana wangunan. Beludak. Celenggeh. Beleger. Seuneu teh nembrak kana wangunan utama. Gebur. Seuneu ngabebelang aturuk wangunan utama. Hei, Badur, kaluar sia Badur. Si Lahem ngagorowok tarik. Sorana dibarung ku tanaga lapisan anu ngajadikeun taneuh di eta patempatan karasa inggeung. Tekung silila dina wangunan leutik pating torojol sabaraha urang jalma anu nyaroren bedog. Nempo seuneu anu ngabebelang aturuk imah pamingpinna. Gancang anu sawareh mah nyarokot cai pikeun nyeboran seuneu. Ari anu sawarehna deui mah katembong harita ningker tangtungan si Lahem. Sajeun. Mangna kumaha wani nyeun kaributan di patempatan deuleuh. Sani ka bangkawara. Salasa urang anak buah Ki Badur nyentak ka si Lahem. Panohkeun. Ngaran kuring Lahem. Belaan jauh-jauh di jug-jug anggang-anggang gitea. Datang ka ieu patempatan. Pikeun numpes anu ngaranna karaman cakar iblis deuleuh. Tembal si Lahem tegeug ngomong kitu nate sabari ngalugas bedog iblisna. Saterusna mah teu loba catur deui. Si Lahem ngahembatkeun bedog iblisna rek nigas beuheung anu cikeneh tumanya. Wush! Bedog iblis nyuruk ngarah beuheung lawan. Anu diarahna gentak luncat anu maksudna marek nyingkahan ngan si Lahem leuwih tapis mangsa nu jadi lawana luncat ngan sakilat dituturkeun ku bedog iblisna cras alah eta jalma ngajerit sanggeusna bedog iblis nyempalkeun palang ka kanana nempo kitu batur-baturna pating narenja. Tuli pating rara jeleng nyerang ka si Lahem. Si Lahem dirempuk ku anak buahna Ki Badur anu jumlahna aya kana 20 urangna. Tapi si Lahem anu memangna geus kaduruk amarahna harita ngamuk lir ibarat kaboedan ka asupan gaan. Si Lahem katembong ngulinkeun bedog iblisna ku gerakan jurus andalanana nyaeta jurus samagahaha teh. Jurus samagahate teh mangrupakeun hiji jurus gabungan tina sabaraha jurus tingkat luhur anu diciptakeun ku guruna si Lahem nyaeta Kirandu Jagat pikeun nyang hareupan lawan anu jumlahna ratusan. Awahing ku cepet-cepetna gerakan si Lahem ngajadikeun anu katembongan ukur sinar bodas wungkul anu ngalangkang suat siet ka ditu ka dieu. Bedog iblis kokolebatan neangan tigaseun. Sakur-sakur bedog lawan anu kabeneran diadu jeung bedog na si Lahem. Geus tangtu bakal pararotong samalama milu ngacleng tina ceklanana. Iya. Dus. Ala. Oma. Kacepatan gerak anu diulinkeun ku si Lahem ngajadikeun lawan anu ngarempugna loba anu kabongoan. Anu matak dina waktu anu tepati lila oge. Geus loba anu nalamru dina kayaan anu pikawatireun bari garuyang geti. Dina anu sakitu lobana teh kariduaan anu nyesa. Kitu oge duanana geus pupuringisan bari pepoyong kodan. Si Lahem gancang ngasupkeun bedogna kana sarangkana. Sanggeus kitu manehanana leumpang nyampeurkeun kana duaan. Sanggeus deukeut gap sirah duanana dicakal buukna anu saterusna mah kalayan teu antah parah deui beludak diadu dombakeun nepi ka balancar duanana. Seuneu mingkin ngagugudag ngaduruk markasna karaman cakar iblis. Diburuanana pating golepak layon-layon anggota karaman cakar iblis dina kayaan anu geus teu mangrupa deui. Kabeh ngarmasing pati ku Balukarna
kadekan bedog iblis anu ngandung racun perah tujuh raja kalengking. Tujuh raja orai sinuk jeung perah tujuh raja hileud balajra. Hei, Badur, tong ngajedeg wae tangkurak sia teh. Gerak kaluar setan, kaluar Badur. Silahem ngagorok anu dibarengan ku ilmu ajian gelap sayuta. Ngabalukarkeun kayaan di eta patempatan inggeung deui sapada harita. Badur, tong api-api congi andika deuleuh, kaluar. Silahem ngagorowok deui, sangkan si cakar iblis kaluar. Sorot panon silahem ka tembong, urung bangun anu silalatuan. Sabot keur kitu, tina seuneu anu keur meujeuhna ngabebelah. Curela! Deleng! Ka tembong, aya kalangkang ngajurelat, anu saterus nama, jelegedeg. Nangtung pancuh hareupeun silahem. Anu anyar datang teh saurang lalaki tengah tubuh, jangkung badan, sarta katembong masih keneh jag-jag ngabedega di hareupeun silahem. Nasa ilaing budak kololeo wawanianan ngajurang ke markas dewek. Nasia can apal yen ieu markasna karaman cakar iblis rajana para karaman. Cek eta jalma anu tayalian si cakar iblis eta teh. Manehna ngahaok ka silahem sabari nulak cangke. Anu mata kuring datang ka dieu oge, kuring nyaho. Ieu teh mangrupakeun sayangna para cucumuk. Kukituna kuring datang ka dieu pikeun numpes sakaligus rek ngalanyawa Andika Badur. Tempa silahem ngomong kituna teh bari teu weleh taki-taki. Ai, nasaha sia sabenerna koplak. Buka urusan naon jeung kuring. Ngajarikeun ilaing wani ngacak-ngacak markas dewek deuleuh. Saya ilaing sabenerna. Ki Badur malik tumanya. Ari dina hatena mah manehna oge geus bisa ngukur kana kamampuan silahem. Anak buahna sakitu loba nate. Geus ngajarapang ngajara dibuga. Tidinya oge geus bisa diukur yen silahem teh lain jalma samanehna. Wanohkeun. Ieu kuring anu ngaranna Silahem alias Teja Somantri. Putrana juragan Soma anu geus dipateni ku Andika sabaraha puluh taun katukang. Ayeuna kuring datang ka dieu rek nyeun balitungan ka Andika. Hutang uyah dibayar uyah. Hutang pati bayar pati. Hutang nyawa bayar nyawa deuleuh Badur. Kitu ceuk Silahem bari neuteup seukeut ka si cakar iblis. Oh, jadi ilaing teh budak nasi Soma. Dewek ingat ayeuna nama Indung Andika teh anu henceu ai anu barangna pulen sarta pelem tehnya. Si cakar iblis seuri meni ngagak-gak meni lenggakan. Rei beungeut silahem eucei beureum. Amarana geus teu kawadahan deui. Gancang manehna ngawangun gerakan papanting beger. Saterusna mah geus teu loba catur deui. Curelak jeleng. Silahem narajang ka si cakar iblis. Peureup silahem ngadius bangbaraan, rek ngabejadkeun beungeur si cakar iblis anu keur lalenggakan. Tapi si cakar iblis lain begal anu atah-atah dina pangabisana. Serangan silahem anu sakitu cepet nate ngan sagilek pisan disingkahan. Jelang-jelang yuk siuk lepros. Perup silahem makan angin solonton. Awak silahem nyolonton kabawa ku tanagana sorangan. Nempo lawana nyolonton. Si cakar iblis gacang ngirimkeun tajongan ngarah kana iga burung nas silahem. Jiak siuk gilek plos. Waro kaya silahem oge leuwih rancing. Senajan dina kayaan keur leungit kasaimbangan badana, tapi sadar aya bahaya nu ngancam kana dirina. Gancang manehna miceun awakna ka katuhu. Gilak kulitik plos. Tajongan Ki Badur oge sarua ngahakan angin. Ari silahem
sanggeus awakna gugulitikan sabaraha kali dina taneuh. Saterusna mah langsung pancuh nangtung bari ngawangun deui kuda-kudana. Rupana si Lahem geus hayang sagancangna mungkas nyawana Ki Badur alias si Cakar Iblis. Serepe. Bedog iblis dilugas ku si Lahem. Reup. Si Lahem peureum sakadapan. Telila kebur. Bedogna ngaluarkeun sinar beureum anu burahai. Dina ruhayna eta sinar katembung kalangkang sirah hiji makhluk anu tandukan sarta huntuna meni ranggete. Rupana si Lahem geus ngaluarkeun kakuatan sapinuhna anu dipuseurkeun kana bedog iblisna. Eta jirim mangrupakeun wujud tina pangeusi bedogna anu salila ieu jadi pakarang andalanana. Nempo kitu Ki Badur teu cicingeun. Sanajan sempat ngarenjag heula oge nyaksian peta anu jadi lawan. Tapi saterusna mah manehna oge meureumkeun panonna. Kadua leungeunna meber diangkatkeun ka luhur. Kuku-kuku Ramona dumadakan maranjangan sarta sareukeut pisan katempona teh. Tekung silila kebur. Leungeun Bah Badur dibulen ku sinar beureum anu sarua ruhayna. Dina ruhayna eta sinar katembong hiji jirim anu tandukan sarta huntu anu rang ngeteng sarua jeung anu aya dina bedog iblis nasi Lahem. Anu ngabedakeun teh ari jirim anu aya dina leungeun Ki Badur mah make anting sabeulah segede pisin dina celina. Dua kakuatan iblis geus padu hareup. Sakedeung deui geus tangtu bakal silih serang nembongkeun kakuatanana sewang-sewangan. Sanggeus kitu mah si Lahem mimiti ngayakeun serangan. Awakna ngablesat dina gerakan kapinis linglung. Bedog iblis ngolebat rek nigas beuheung Ki Badur. Curelat! Jeleng! Yeah! Lep! Ki Badur dongko. Plos! Bedog iblis teh nyamber angin. Ki Badur gentak ngirimkeun cakaranana ngarah beuheung si Lahem. Tapi si Lahem rancinges. Gila! Manehna ngagilekeun awakna kakatuhu. Plos! Cakaran Ki Badur ngaplos ngahakan angin. Sanggeus lolos tina panarajang lawan, saterusna si Lahem nigaskeun deui bedogna rek ngarah kana bincurang lawan. Hup, hiat, hiuk, blesur. Bedog iblis ngahiuk bangbaraan. Hiat, gajleng. Ki Badur loncat ngajaul nyingkan bedog anu rek nigas bincurangna. Ngan orokaya gerakan si Lahem leuwih cepet. Mangsa Ki Badur loncat disusul ku si Lahem ku sabetan bedogna ngarah kana beuteung dina gerakan balik Bandung. Ya hiuk cas wadah. Teu bisa disingkahan deui. Bedog iblis ngabedel beuteungna si Cakar Iblis. Ngajadikeun budal badel saeusi pejitna. Cer. Getih muncrat dina beuteung Ki Badur anu gudawa. Cari jeug. Awak Ki Badur jejari jeugan sanggeus napak kana taneuh. Kawilang kuat oge Ki Badur teh. Lamun seug jalma biasa mah tangtuna geus namruk mangsa napak kana taneuh teh. Nempo anu jadi lawana jejari jeugan bari nyeklan beuteung anu gudawang. Si Lahem teu cicingeun. Dibarengan ku ngagorowok tarik dina kecepetan anu teu bisa dituturkeun ku panenjo mata biasa. Si Lahem loncat bari ngahembatkeun bedogna. Hup, ya, curelat. Jeleng, beulesan. Cras. Bedog iblis nanggal pisan kana sasaran. Teu mere kasempetan pikeun Ki Badur nyingkahan kana eta serangan. Anu ngajadikeun bedog iblis ngabeulah sirahna Ki Badur. Rumpuyuk. Gebut. Awak Ki Badur namruk luhureun taneuh dina kaayaan sirah anu beulah. Si Lahem ngarenghap
manehna ngabedega di hareupeun layona Ki Badur alias si Cakar Iblis. Ama ambu tos punah sametan abdi teh. Si Cakar Iblis perantos ngalunasan sadaya sametanana. Gerendengna silahe panona neutep seukeut ka Ki Badur anu geus ngajampana jadi buga. Seuneu anu tadi sakitu ngabebelana ngaduruk wangunan ka tembong geus teu hurung deui anu aya kariruhai jeung lebu sarta haseup anu ngalut. Sakali-kali kadenge sora sing peletek tina sesa-sesa wangunan anu geus ngaruhai. Saenggeus ngasupkeun deui bedog iblis kana sarangkana, silahem ngaleos ninggalkeun eta tempat kalayan mawa hate anu pinuh ku kasugemaan. Ti kajauhan kiranjak Ki Paser jeung si Oding mapagleumpangna silahem. Saenggeus paampro gancang si Oding luncat tina tonggong kiranjak anu saterusna mah ngagabrug ka silahem. Duh, wilujeng Kang, wilujeng. Akang tos tiasa numpes karaman Cakar Iblis dugi ka akar-akarna jang Kang. Cek si Oding sorana pinuh ku kabunga. Nyading. Geus ayeuna mah, hayuh urang mulang deui ka lembur. Tembal silahem bari ngalesotkeun rangkulan si Oding. Paster kiranjak, hayuh urang ka lembur deui. Lapar geuning geus pasea mah. Jeung hayang dikopian deui ye teser. Silahem ngareret kadua kuda bodas anu keur nangtung di dinya. Meh bareng dua kuda teh ngajerehem saterusna mah gajleng. Silahem luncat kana tonggong si Paser. Dituturkeun ku si Oding anu luncat kana tonggong kiranjak. Sanggeus kitu mah saterusna duanana ngabretek lalumpat ninggalkeun eta patempatan. Gancang na carita harita anjog ka sisi lembur. Silahem ngeureunkeun lumpat kudana. Pon kitu deui si Oding milu eureun oge mangsa silahem eureun. Ding, anjeun bisa ninggalkeun heula kuring jeung ieu kuda. Anjeun tungguan tuh di ditunya di tempat anu rada anggang ti dieu. Silahem ngareret ka si Oding. Oh, mangga Kang, mangga. Tiasa Kang, tiasa, mangga. Tembal si Oding singgah. Ngomong kitu na teh bari luncat turun tina tonggong kiranjak. Anu saterusna mah ngaleos leumpang ngajauhan eta tempat. Sanggeus si Oding eueuh di dinya, gajleng. Silahem luncat turun tina tonggong si Paser. Kiranjak, Ki Paser. Pancen utama kuring geus rengse. Ku kituna geus samat dieu bae aranjeun maturan kuring. Saterusna mah kuring sorangan bae anu ngalalana pikeun nanjeurkeun kaadilan ngabasmi kadoliman. Silahem rada peura sorana waktu nyaritana. Nah tiasa kitu den. Wios atuh aki mah kersa ngarencangan aden ka mana wae oge den. Kiranjak jiga anu teu panuju kana omongan silahem. Sami den, aki oge tos gaduh niat bade babakti ka salira. Kamana we salira lumampa, aki mah sejang ngiringan den. Si Paser milu mairan. Nya, nuhun Ki. Kahadean aranjeun duaan kata pipisan ku kuring. Tapi lain hartina kuring kaberatan mun aki duaan terus memilu jeung kuring. Sanggeus dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun. Apanan aki duaan teh boga kulawarga di alam aki. Anu tangtuna kacida miharep pisan kana hadirna aki. Nyaku kituna bral ayeuna mah aki duaan geura marulang deui. Bejakeun ka keluarga aki masing-masing jeung tangtuna ka raja aki duaan. Bisi butuh pisan mah kana tanaga salamna ti kuring. Jeung deui bisi butuh ku tanaga kula bejakeun tinggal geroan wae jeung sambat ngaran kula. Silahem dari anak rana dina cumaritana. Akhirna
Sanggeus silahe nyarita kitu mah. Kiranjak jeung si Pasar teu bisa nimbalan deui. Duanana teu wani ari kudu maksa nolak kana omongan si Lahem. Nya upami eta anu dipikaroyong ku Aden mah. Aki teu tiasa nampik, Den. Ku kituna kalayan manah anu kalintang abotna. Aki amit mungkur bari mulang ka nagara aki. Kiranjak rada ngalimba nyarita kituna teh. Jelang jelang. Kiranjak jeung Ki Pasar roba wujud jadi jirim dua aki-aki. Saterusna mah duanana silih rangkul jeung si Lahem. Sakali deui kuring nganuhunkeun pisan ka aki duaan. Geus kersa marengan kuring. Dugikeun salam kuringnya ka Raja Anjeun jeung Kanyi Putri anu bahe nol nerkom ge. Ceuk si Lahem sanggeusna ngalesotkeun rangkulanana anu duaan. Sami-sami, Den. Mangga engkenya didugikeun salam ti salira teh. Tembal Kiranjak bari rangku. Sanggeus kitu mah les les jirim Kiranjak jeung Ki Pasar laleungit ti eta patempatan. Sanggeus Kiranjak jeung Ki Pasar ngaleungit, gancang si Lahem oge ngagidig nyamperkeun ka si Oding. Anu saterusna mah duanana laleumpang nyaleker ngajug-jug ka warung sangu anu ti heula teh. Tapi euleuh rengse pamirsa dongengna nya. Bedog iblis teh ngan ukur cekap dugi ka dieu hungkul kitu nya. Alhamdulillah rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur lalakon bedog iblis rengse dugi ka dieu. Nada hapunten bilih bae aya nu kasabit nami nuju alit kasabit asma dewasa. Sim kuring amit mundur amit mungkur kembang pinetik sedeng anyar sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.